Ya Nabi salam alaika ya Rasulullah salam ya Habib salawatullah alaika mengajari Mangga mau diri nganti Cilengok saya naik ke podium. Mangga ngaji sok Jim apa di pending kali dia pending. Nah sekali kan cari naik kalur. Terus isi tertibnya terus alih serena tuh dipegang calik-calik. Silakan diisi jalan lain nama pinuhan. Nah, mainan silakan. Dia lupa minggu terus beres acara, namanya pasien jalan deh. Silakan dipinun. Peminjana semua gambar, tongkat keblit, usahakan tongkat keblit. Hadirin jemaah yang dimuliakan Allah, dia kurang kupingkan sasarangan lewat acara panosan dalam rangka walimatul khitan. Kedua putra Ki Jamaluddin akan disampaikan oleh guru orang sadaya pimpinan Pondok Pesantren Al-Istiqlaliyah Cilengok. Allah dilampirkan ismu taziman wa takriman lah. Mana waktu sila kesempatan disematkan dengan segala hormat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala amma ba'd. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa dzakir fa inna dzikratan tanfa'ul mu'minin. Langkung tipayun urang sami-sami nyanggakeun puja sinareng puji ka Gusti Allah anu Maha Suci. Muparantos masihan tina rupa-rupa nikmat ka urang sadayana, terutama nikmat anu kacida pisan ageuna nyaeta nikmat iman sinau Islam. Salawat sinareng salam mugia dilimpahkeun ka junjungan alam Kangjeng Nabi urang, Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katut ka para kaluargina oge ka para sahabat-sahabatna rauf farata bin asbatan al-mukarramun, para alim ulama, para asatir, para tokoh masyarakat,
bil khusus kepun guru urang sadayana kesepuhan urang sadayana karsana ama di urang doakeun mudah-mudahan mantena dipanjangkeun yuswana dikasihan kakiatan ku Gusti Allah Subhanahu wa taala biasa nyaangan ahli-ahli saantero nagara Banten. Amin ya Allah. Oge kakersana Kiai Haji Daud, Kiai Haji Badru, Kiai Kiai anu sanesna anu alhamdulillah katingali kusimpuling kurang sadayana musafitu seueurna kurang doakeun mudah-mudahan para kiai dikasihan kakiatan panjangkeun yuswana diberi ku Gusti Allah jalanna mulai kiai maula oge ka kiai anu di Tangerang alhamdulillah aya Kiai Ato, aya Kiai Tudui, Kiai Haji Hamid, terutama Kiai anu tos maklum di planet alhamdulillah di luar planet dunia terkenal sebab di kalangan setan alhamdulillah eksis hadir di dia oge ka sahibil walimah guru simpuling rencana simpuling sekaligus murid simpul kumaha cenah ngitung eta sih Kiai Haji Jabaluddin laluakeun serta keluarga Kiai Haji Asep sadayana mudah-mudahan aya dina pantayunan Gusti Allah Subhanahu wa taala aparatur pemerintahanana sipilna militerna nu dina kesempatan dia hadir sami kusimpuling itu para korin alhamdulillah kagaga simpuling suara-suara korin asahayang molain yang jadi korin badala dipedi korin juara kedua dihandap kalayan inayah di Gusti Allah alhamdulillah khususna simkuring umumna urang sadayana dina wengi ieu tos aya catetanana kedah kempel di dieu ngeurah-urah dorong doa ka Kiai Haji Jabaluddin padahal simkuring tos wanti-wanti haji isi aya anu ngundang ulah KAA DJA ya goreng jatuhan Haji Aat ulah mun aya nu ngundang muhun cenah cek Haji Jamal muhun tapi anu ngundang geus diwati-wati ulah tapi nyana ngundang kekeh supaya hadir yang dina mah asal datang bae tapi ieu haju ngaji gitu maksud Allah nama terek ngaos terek ngaji terek manggihan Kiai
Kiai Haji Jamal itu jasa naon juga panggilinganna ieu mah maksud agamna mah kapanggih hayang benar sareng aman sebab mama teh ama teh ieu murid mama sempur urang geus teu kapendak teu kapanggih jeung mama sempur aya muridnya sarua mama Ujang asa kapanggih jeung mama Bakri tuh badak ge langsung tadi simpul kesoa cukup saat itu dia padahal matanya dari Bali yang bulatan jandahar lah nah jandahar ngaji padahal mah cukup pendaftaran mana ujiannya sebab eta dulu dimaksanya tapi barang ningali dia Masya Allah istirahat dalmi loba jelema kadang kena masih jadi lemah wallahu a'lam kadang-kadang aya anu kasep beungeutna hatena jor aya anu beungeutna jore hatena jore tuh pupurieun tah mah ieu model tah mah aya anu kasep hatena kasep gelis hatena gelis ya kasep mudah-mudahan orang kuliah di santri terus orang ngaji orang tawar di payung Gusti Setia yang menikmati jadi ukuran sakira di dunia tapi hati hayang bisa bersih bening meureun mentak mararaji teh hayang bersih hati supaya ulah wau jeung bupati supaya ulah wau jeung Kapolres ulah wau jeung Kapolda pot hate wau jeung kitu beneran wallahi bersih pajar itu beneran harinya nama wau kauran bawa masalah yang penting ada duit tuh sebakan tungtunan kan bupati wapau balen tawa ujung orang presiden sekalipun masalah tapi ulang ulah di mana layan jepang di masa balik bupati wawun ya anu langsung entah tadi dia sih jadi rumah padahal Juli jelas balas tutung di dunia mah sarua pada manusia menjadi pejabat pedagang, petani, kiai, santri ujung-ujung nama hayang menang ridho Allah subhanahu wa ta'ala karek ngaji naon singkurin di dia jadi dia pakai hukum umum jadi aman esek mulai pencara di kamana ngajung ngajotos kawana katangkis tuh kan iya bahkan berbeda jago pencat ya si ieu teh kakaulet teh pernah menceritakan pencat besi bisa cuman tamat kalau ngampi aya kalau ngampi sok ngarembel di sama aya tapi pernah ngajungkel ku hadiah salim lalagaan musruk sekolah kayak seperti mana? Ya Allah. Orangnya dari sebuah pengakuan mata-mata jadi ukuran. Jadi ukuran itu. Orangnya kebetusnya. Masya Allah. Tidak namanya gagah pakai jas. Dia kata mawa. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah dunia teh aya 5 benua Asia, Amerika, Eropa, Australia di tengah-tengah dunia teh aya Indonesia Masya Allah terkenal ke mancanegara di Indonesia teh aya Pulau Jawa
di Pulau Jawa teh aya Banten, di Banten teh aya Pandeglang. Beuh mantap. Ternyata Pandeglang teh lain sekedar tenar di Indonesia. Di Belanda teh tenar, di Prancis tenar, di Inggris tenar. Pokoknya masyhur kurang Pandeglang teh maling. Saat Pandeglang Maling naon cenah Kiai? Maling daging kayak mencet kebo. Kurang Pandeglang maka terkenal. Nu mencet kebo di Mekah teh, nu mencet munding, mencet sapi orang Pandeglang. Kurang Arab ge bingung. Nu kuduna 2 kintal kok jadi sakintal. Eta lah hebatna orang Pandeglang. Masya Allah. Maling di Mekah, kamu di Mekah ge maling terus. Upahan. Masya Allah. Jadi tanya, kunaon sih malingnya? Dulu ke betu apa bari istighfar. Tolong bener. Pandeglang teh, iya urang keur cicing di Pandeglang. Terek ngaji sim kuring mah rek nyaritakeun asal usul Pandeglang. Di Pandeglang teh aya hiji jelema sakti macamna. Weh, pon aya tanding. Ngaranna Ki Buyut Papak. Ki Buyut Papak teh moal aya tanding lamun geuleuh. Moal aya tanding lamun ngamasalahkeun masalah kiai. Kakiaian aya di manehanana, kajawaraan aya di manehanana. Ki Buyut Papak teh boga kaistimewaanana mun dibeulem teu keurang. Urang Pandeglang mun mata Ki Jawa ulah sambarangan eta. Oke, beres acara urang beulem coba. Moal teu moal pati-pati atuh. Ya Allah, Ki Buyut Papak seorang manusia, orang Pandeglang saktina luar biasa. Kabelah tanding, masalah tanding, gelut tanding segala rupa. Boga kamonesan, nyana leleukeunna, nyieun gelang. Tapi nyieun gelangna lain cara zaman kiwang. Belum, sanggeus tadi belum diketrokanana mageun. Yehehe, Pandeglang watulas sambarang. Make leungeun di luhur batu. Eta sanggeus tadi belum ditakolan dibentukeun gelang. Dibentukeun gelang. Sanggeus tadi pek-pekan. Ternyata ieu teh horenganan kudu dikacaikeun. Batu nu eta manehana disimpenna di tempat ngaran tempatna eta di Kabayan Cikole. Ayalah kuari disebut batu ngamprak. Neangan tempat yang nuluykeun lalakon aya di Cikolakeun, Cikole di naon kitu ngaranna Kabayan keneh. Dengan Kabayan Citaman aya cai di dinya mah dibeulem dibentukeun make leungeun dipek-pekan teu kuateun batuna maka disebut batu beulah. Beulah mah asal ngadengin nu beulah mun ka buru. Teu maksudna. Usah medehem mana bae siang polot-polot. Kuari teh aya batu beulah di Citaman, Kabayan Citaman. Masya Allah, di dinyala dibentukeun rapi, jadilah gelang. Maka nyieunna disebut ande, gelang. Zaman harita langsung ayeuna lapor ke Syekh Maulana Hasanuddin diiring ku 5 jelema. Syekh Maulana Hasanuddin almarhum al-maghfurlah kuddisa sirruh ya Allah ya Rabbi kaget
seorang Pandeglang kampung anu luar biasa, bahkan lain sekadar kampung leuweung meleg-meleg bisa dijieuna nu sakieu hebatna diterima dengan dua belah tangan ku Syekh Maulana Hasanuddin sageus teh diterima teu meunang balik deui eta buyut papak teh diangkat jadi penasehat keraton. Jadi boga sejarah lain lalagaan, maka Pandeglang teh disebutna Paneglang. Lantaran zaman harita mah masih kena aya Belanda dilempengkeun Pandeglang. Sebab baheula Belanda mah loba pandendas, pande. Dan lain-lain sebagainya. Nah, ialah asal usul Pandeglang. Ciksa kaum lain kitu Syekh Hidayatullah teh nyerang Banten, babat Banten nu dititik beratkeun ka Syekh Maulana Hasanuddin pada tahun 1525 berhasil Banten teh dikuasai ku Syekh Hidayatullah tahun 1570. Maka Syekh Hidayatullah teh nitipkeun Banten sebab geus selesai kaselesaianna saur Syekh Hidayatullah alhamdulillah Banten geus jadi milik urang terus sampai ke Lampung belah dituna Brebes Tegal lain letik-letik keraton Banten teh di Brebes di Tegal belah dituna Lampung. Masya Allah Pajajaran teh ieu teh beunang ku Banten. Maka cek Syekh Hidayatullah ini ngaranna Peniglang. Elu teh nyambung gelang teh gelang teh gelang nyambung gelang bahasa kinaya. Maksudnya nyambunglah perpolitikan, nyambunglah perekonomian, dibangunlah ku Syekh Hidayatullah perpolitikan atas nama Banten jeung perekonomianana. Maka Banten teh boga Pandeglang lain leutik-leutik sejarah. Hebat Pandeglang teh nubantak bangga urang jadi orang Pandeglang. Boga sejarah dibaca lain sekedar ku orang Serang, lain sekedar ku orang Banten, dibaca di Belanda, dibaca di Jerman, dibaca di Prancis, dibaca di Inggris. Pandeglang teh sejarah internasional dengan nama Pandeglang seperti apa? Oh lah Pandeglang. Tapi cekaruna lain gitu Pandeglang teh. Pandeglang teh sawarehna nyebutkeun ieu teh maksudna dedeulean anu jelas, bahasa dedeulean anu jelas Negla. Di Pandeglang teh aya hiji lembur ngaranna eta Sang Hyang Herang. Sang Hyang Herang guru ka amat kan menyebutkeun nanya Imam Satu Modal Kos kitu mau banyak cenah. Di mana lembur Sang Hyang Herang teh? Di dinya teh aya batu, daerahna rada pasir. Mana? Herang. Sang Hyang Herang. Itu nyaho jepresnya. Itu sejarah siapa kali ditembak orang Prancis ya. Sang Hyang Herang di dinya teh rada pasir. Di dinya aya batu. Gede batu teh diesian ku 4 jelema, jurugna teh lamun urang kadinya Negla katempo ke arah utara, ke arah barat, ke arah selatan, timur, maka disebutnya Negla. Siapa lamun hayang Negla dedeulean tah Sang Hyang Herang luar biasa. Maka kolot nyebutna tuh di Pandeglaan mun aya ngeuleuh ka mana-mana tuh Pandeglaan. Nah eta teh bahasa karuhun. Sang Hyang Herangna bahasa karuhun, peninggalan karuhun. Haju bahasana ge tuh Pandeglaan cek karuhun. Geus Pandeglaan teh dilempengkeun jadi Pandeglang. Tilu sia mangajina.
Masya Allah nyoret kan bener tuh tuh kan iyalah Pandeglang Masya Allah. Iya sejarah lain sekadar dibaca di Indonesia tapi dunia Masya Allah masih kaya ya riwayat-riwayat tentang wajah tasmiyah Pandeglang. Cuman nu dua deui dianggap dhaif, nu tilu eta mah utama. Ente coba ke perpustakaan Belanda bakal aya nunggu kurat dibacakeun bahasa Belandana ente kaget. Aya bahasa Inggrisnya pasti kaget. Moal lah jadi bahasa Inggrisnya nu nyaho mah ngan elef piluan. Iyalah Pandeglang. Eta sakadar wajah tasmiyah istimewa. Eta buyut papa teh hirup di keraton jadi penasehat Sultan Hasanuddin saat itu. Nu leuwih hebat deui di Pandeglang teh aya hiji kiai ngaranna Dasi. Lamun di anyar eta teh ngaranna Jasi. Baheula teh anyar teh lain anyar, eta teh suri mampir. Baheula teh disebutna anyar teh suri mampir. Ketika Hernan Gandes ngebangun jalan disebut anyar Panarukan, setelah selesai jalan kurang dinya teh nyebutna anyar. Jalan anyar buatan Gandes. Nah, ieu teh katelah we korenganan eta teh bahasa anyar teh di zaman Denles. Jadi kuari kasebut teh anyar. Cek sakaoma lain kitu aya hiji jelema ngaranna Kiai Jasi. Kiai Jasi teh menguasai ilmu ghaib batin. Gaweana ngan sakadar ngalalauk kaum. Boga guru mursyid. Sageusna meniti dengan sulukna jadilah manehana seorang manusia yang berderajat. Hiji titik guru mursyidnya ngan sakieu hiji doang cek guru mursyidna jelema nu mere moal guru susah sakitu. Jelema nu mere moal guru susah tancepkeun ka jero hate. Tanamkan di jero hate, lahir di jero hate jeung kudu daek gura beres salira hirup sebab di dunia teh bakal ditinggalkeun. Geus lamun kurang dibikeunnan teh bakal papanggih jaga di akhirat. Nya cak guruna teh jelema anu mere moal jadi susah. Moal susah ku mere. Akhirna manehna ibadah di anyar, cerita anyar heula. Ibadahnya nyana mah lain sekedar tidarat. Di mana beres ngaji karaun di laut jangkar dikahandapkeun mancing ongkoh ngajarin ongkoh tapi sholatnya di luhur parahu terus bae. Jasi luar biasa. Lamun urang nyaritakeun sholat di parahu aya nu masantren bacara urang kieu teu kaget aya modal ieu. Dia kau baca masih asal di parahu ya, di darat di carang, ngomong di parahu, ya, dari di parahu ke, sholat baik, ya Allah ya Rabbi, mancing dengan sakadar zahir dan lehungkul, mancing, rek menang rek henteu, nah, lamun bener-bener kemenang, di akhirnya nang doa ya Allah ya Rabbi, ulah datang ke abdi poos di balik teh. Hiji dua mah bere dia akhir jasana jangan dijang fakir miskin lauk ronjong soal mancing marik benang rek itu sebabnya nana sholat di luhur parahu tapi rek balik lauk di mana bae hayang di Allah hayang di bawah sebab lauk kita kan boga aambeula saha ieu mancing saha di luhur parahu pasti dia aing teh digunakeun manfaat disodakohkeun di dahar di balerea atuh dipake ibadah lauk teh hayangin kula kemarin mancing jadi ieu ye jadi beneran mah alal hak mancing Masya Allah barang mancing mulung gede sageus sabeunang suraknya ragap deui
lauk emas anu kira-kira 5 kilo teh raga deui nya kieu bae nanya ka kaula kieu ku raga deui atuh lauk teh boga ambelan tolol nyahoun nya nage aduh teu sambarangan lauk teh waliullah mah lamun mancing lauk rabeng solihin lamun ka laut lauk teh hayang dibawa si ieu mah lauk nu geus aya ge gosok ini ya Allah ya Rabbi kun asnas teh ngirup ngaji sholawat atuh maca sholawat tak hilang karena Jasim satu ketika di Jasim asal maghrib memeh maghrib keluar di laut maksudnya ngeusan mancingna sebabnya jadi imam maghrib satu ketika di aya angin itu bisa mendarat di laut baik Masya Allah Gusti abdi teh imam di masjid teh di darat teh lamun abdi meureun jelema teh paburia ya Allah ya Rob sementara angin terus bae niung teu bisa mendarat terserah Gusti abdi mah sebab abdi mah ieu teh diparentah ku Gusti kamodelan anak di Jasim di masjid imaman ayah di laut ayah urang bisa gitu nyandung urang ya siapa pada mah moal kayahon kuno kolot dino kolot ayah dino gora terus ya Agus itu kurang minta nyampe nak bagus nah ngaran pas itu mau malah diturunkeun luar biasa Jasim Masya Allah. Nah satu ketika anjeunna ngadenge di darat teh budak leutik ceurik aya 3 nu ceurik teh ditanya emakna ieu kurang budak ceurik kampura pada sih kunaon di kamari budak ieu hafal sangat Masya Allah atuh lain bebeja cek manehna lauk anu menang di laut langsung dibiikeun kabeh tidak didahar bahkan manehana nama nitip dik besi aya jelema nu kalaparan anu hese nahat bebeja ka kaula insyaallah kumpula dibantu percis pos eta mah kitu mun aya anu ceurik bebeja ka kaula asal nu ceurikna umur 17 tahun cewek gitu kalau aja heran emang akhirnya di Jasim teh terkenal di daerah Anyar teh bade lama sudi mampir kene kita luturkeun ku urang dina boga elmuna naon sih Pak Jasim Kiai Jasim hiji bae ti guru nu mere moal miskin moal susah ku sebab mere eta bae ti guru urang dipraktekeun ku urang dina boga seletik bikin Masya Allah muyah maya berkah asal yakin modalnya yakin ini kan hese yakin oh lu mau jadi takin keyakinan hesena lain malaga datang ka segede kieu urang can boga keyakinan keneh we sebab lamun hudang peuting julak-julak teh beusi ayam momonun si ada pocong eta karena teu boga keyakinan terus itu ya, urang mah kana rezeki bae hampir teu yakin padahal Allah ngajelaskeun dina Al-Qur'an tapi tidak yakin masih kene meronta-meronta tah ieu lah Jasim kita luturkeun ku urang dinya berarti ngamulikeun ilmu dipraktekeunana jelema mere moal miskin nu mere moal susah sakitu ayeuna muridna loba geus loba muridna nyana ka Mekah berangkat balik ke Mekah Masya Allah ini masjid di Anyar tah masjid lu pertama ngabangun di Anyar eta ngaranna Jasim mantap beusi aya jalan Haji Jasim bari geus apal dunia beusi teh ka Anyar ieu teh aya jalan Buyut Jasim eta manehna nah eta Jasim teh ya lantaran ngabangun masjid urang dinya nyebutna Anyar, Masjid Anyar nu kata dina ngaranna sudi mampir kuali ngaranna Anyar hiji sababna jalan menang deres nomor kedua sababna
menang Abuya Yasin nu indah teuing Yasin mah di Pandeglang kehebatan Yasin ibadahna nyelama di leuweung bae naik ke tangkal kayu sholat di luhur tangkal kayu wih hebat biasa ngadengina mah urang geunaheun si ieu ge sok naik ke tangkal buah batur deh beak kabeh naik tangkal kalapa beak buah beak kita sini mah pasti itu bener cem ada kita sih istimewa ibadahna zahirun wa batinan mantap di Pandeglang mah istimewa sebenarnya mah Kiai Zohir Ambalaya Kiai Batinnya loba Kiai Zohiron wa batinan Ambalaya Pandeglang baheula mah urang Tangerang urang Bogor urang Sukabumi urang Cianjur masantren teh lamun encan ka Pandeglang can andis sebab di Pandeglang mah loba ulama zahir batin pokoknya hebat dan tidak sima sebab manehna mah nyandung opak lamun ka mamana ieu pamajikanana ngabri opak 3.000 jangan babageur lamun nu ieu ngalahirkeun ditungguan ku nu tiluan lamun anu kadua ngalahirkeun nu tiluan ieu nungguan ngaropeak masyaallah mangyangukeun mangeseukeun dongengna bae urang resep tetap bisa mantep Kiai Yasin aya di Pandeglang aya hiji jawara urang Tangerang nyabaklah ka Kiai Prawira almarhum almarhumah kasekong bebeja mali bejakeun ngaranna sebab eta anak insuna loba keneh ayeuna bebeja mama abdi malah aya embung ilmu naon aya ilmu naon tuh aya ilmu bisa nyandung gula sia nyandung mah dina eungap di dunia di sakieu legana bakal karasa eungap nyawa sia kolong leuit eungap nyandung leuwih eungap tibatan cicing di kolong leuit sempit sia karasa imahna ngabangun urang tapi urang agan-agagan di kadinya imahna urang mobilna urang tapi ketika urang geus balik aya nya tah leuwih serem tibatan sepan eta lamun kolong nong orang mah biasa bae pindah bae mau leuwih tibatan mau kolot lamun geus manyun bae ge waduh hareuda komo lamun dieu beris mah aduh jantung urang cek mama Prawira ulah aja mun bisa mah ulah ngeun teh ulah mah ya hayang nyandung minta jampena dibere ieu jampena nyanyi dengekeun ku kabehan lamun urang ngala wudu di lohor wuduna eta kudu ditanda dina ember asar kandian dina cek mama Prawira maghrib isya subuh serius baju lamun baju aya kalapeh hejo papas luhur jeung handapna bolongan saeutik setengahna minum ku urang setengahna deui cokot cai teh ember kanu meunang wudu tadi hijikeun ka dieu aja tutupan bacaan ku maneh keinungkeun ka pamajikan maneh yang bacaanna moal dieu sakitu atuh sia nyarandung kabeh ieu nu bahayana ya medit bukan duit nyandung tapi mau dipikir ieu cari ka mama Prawira we ayeuna dibacaan sakitu dibacaan inungkeun sesana kalapana ieu pendem hareupeun lawan saha lawan imah urang geus kitu insyaallah dilaksanakeun jampena dong moal dieu tah eta alhamdulillah nu kolot nu ngora kabeh opatanana mun ka mamana ngabri aku istimewa we pokona masyaallah ka mamana ya Allah bajuna aku sagalan aku tilok masa sakali eta jampe ti mama Prawira bajuna luar biasa dalam ditanyakeun mama eta ciri saha jampe Imam Dasin baheula
di Pandeglang teh aya ngaran Kidasi Nyai Zohiron wa batin ibadahna lain dihandap di luhur tangkal kanjeng salat. Iyalah Dasi, jadi boga sejarah lamun di Anyar ngaranna Jasim, lamun di Pandeglang ngaranna Kidasi, kiai kan. Batet kemudian nyeritakan seputar Banten, KPG boga sejarah. Baros seorang nama manusia intelek, ngaranna DJ Baros, anu ngasahkeun keratonan Banten. Setelah babat Banten teh anu ngasahkeunana DJ Baros. Baros teh ngaran jelema. Ya, aat tadinya dagang can nyaona naon. Baros. Tuh kan istimewa. Ayolah, seputar ngaran-ngaranna lamun ku urang ditataan KBG aya wajah tasnya Labuan, Anyar, Caringin, terus Karangbolong, eta teh aya titi mangsana nu matak di ngaranan eta teh. Pandeglang, Serang, termasuk Banten mah geus kacurung kaung-kaung ka koncara ka mana-mana ka beja kaungan negara. Harapal kabeh tentang Banten. Nah, ieu Pandeglang teh heula. Ieu teh julukanana nu asli nama Kota Wali. Baheula sempat di zaman Belanda teh disebutna Kota Wali teh. Kabelah dieuna diganti Kota Santri. Kabelah dieuna diganti Serabi Mekah zaman Pak Harto. Kabelah dieuna kuari. Masya Allah, segala rupa aya di Pandeglang. Segala rupa aya di Pandeglang mah pokona mah hese nyaritakeunana. Begal urang Pandeglang. Amalika urang Pandeglang, tukang nyandung teu bener urang Pandeglang. Segala rupa orang Pandeglang teh gitu. Anu katangkep di Mekah teh ya, mukimit orang Pandeglang. Wah. Tapi ulah leuleuh kituna sejarah kiai-kiai jebolan di Pandeglang. Masya Allah. Mantap urang bangga di Pandeglang. Aya Ki Bustomi, aya Abuya Cidahu, kuari seungit. Ilmu pasir, Mama Ujang di deuk ka mana di liangan ilmu teu kudu jauh-jauh. Beakeun ka ilmu Mama Ujang. Ujianana moal beak datang ka ginahan. Tuh, Mama gitu ngerti ilmu pasir kan teh mun hayang zuhud ka ditu. Ulah tadi itu belajar saya tuh ulah dahar, ulah minumnya saya baik. Sini sapoe kuat, bapak kilo mah geus geuman. Iya, mabok zuhud. Allah ya Rabbi. Udah tinggal bangga bae ngadenge. Masya Allah kuat amat, itu hebat amat, kiai anu hebat amat. Dan mantap kula mah tanpa sepengetahuan kiai-kiai anu bersangkutan kula penting saudarakeun. Kemudian dihadiah dulunya hok KPG mantap cara rintahan sebab kula teh sok ngirim Fatihah. Kalian ya, soalnya ada teruhi pendial pada, mengesek gitu, asal dipakai tapi itulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Keistimewaan Kidasin teh lain sakadar nyandu, tetapi nyana horenganan seorang bengkong. Nu mantap di Pandeglang mah ilmu bengkong teh aya loba. Tuh pengkong lamun di Garut pengkong, lamun di urang pengkong, lamun ieu mah pekor. Beda seperti lah. Kaetat ya, keistimewaan Kidasin ya bisa dipitan, bisa nyunatan. Nyunatanana babacaanana tuh baheula kula boga babaturan diturus. Ya almarhum Kiai Haji Hasim kabelah dia bareng jeung kaula di Garut Kiai Haji Tatang eta ilmu pengkong nama aya tadi dia diturus tah da loba nu ngalalep tapi Kidasin mah nya nama Kidasin lamun nyaba aju aya budak hayang disudakan kade dicekal doang gitu make dia doang simpen make curug doang simpen tah hebat Kidasin dakwah teh ya lain sakadar ngaji lain sakadar ilmu batin nyandung punya di dakwahkeun can sampurna lalaki lamun can nyandung itu kapan gitu kan asal bisa jampena lamun teu bisa jampena ya ulah
daripada haji urang agak-agakan kali kemana ya iya kali kemana ya iya di mana ngirnya anak isara di sisamling makanya tapi beres tadi kita sehingga pandai yundaka haji yundaka namun keur mawa alat cukup make curug ya Allah ya pernah sih yundaka kalian mana yundaka di kalian ya yundaka bentak bentak salah yundakan tahu apa Sunan Rohman kita belajar yundakan di Kiai Ali Murtado balik kan dia langsung dipraktekkan kemonehan-anak pohon nanti berbeda sakumana simpang mah goyak apa atau para lain di rumah berangkat dari nyala ke Mekah kan itu berbeda ke guruna mama kalau dia pukul mah disudahkan para lain apa di rumah emang sakuman yundakan beak apa ya kemana gampang majikan apa saya dikatuh praktekin ini Sunan Rahmat Bodong etalah anu pertama meraktekin yundakan yang bengkong hasil daripada belajar di Kiai Ali Murtado Mekah. Nah dia dilanjutkan itu kidasi jadi kidasi buka sejarah hiji ibadahna lain di masjid lain di musola di dulu tangkal kayu terus lain ibadah. Nomor kedua pemajikan anak 4 kilo keribut. Nomor ketilu nah bisa yundakan anak kilo ceri udah kilo ketihan cukup simpang ya Allah mau ditolak alam teh kakak tolak udah terus beres kakak tolak beres kehebatan tidak asing ya Allah ya Rabbi luar biasa ada gelang semoga sejarah istimewa namun orang nyaritakeun ahli batin di Pandeglang almarhum apa pula sok dongeng ketika pesantren di Prawira sok milu sekong sok milu jamiahan kaki Abdul Halim sok tukang mawa kitab mama sekong kata teh nu diaji mah jambul Jawa mah beja cak abah teh pos itu jadi berarti lain sembarangan tah Ki Abdul Halim memang kumaha Ki Abdul Halim kan teu kumaha yang sakandar hebat mamanehanana pernah satu ketika nyala lempang di jalan kereta tas besna mulan di jalan kereta eta kereta nguik-nguik kan teu bisa maju aya tas benyang eta masih geus kaget ieu aya naon ieu teu bisa maju bareng ditempo aya tas be sieun kabeh nyekel tas be eta sieun tas be barang ditinggali tuh luannya di tas besar tadi lu liwat Kiai Abdul Halim gadinya teh digerokeun bae ieu ki oh bener cenah terus bae ditinggali heuh tas teh pula dicopot kayak ka maju deui coba tas besia coba ya ya Allah ya Rabbi dailah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah terek nyaritakeun ngaji sungguh lima lantaran isi ka kiai-kiai dieu wira ka amah cacak dua amah masih boleh insyaallah meureun hiji hadis dua hadis mah aya nu hafal ngan kulatara di aya amah taaduban ka amah embung lah maningan dongeng seputar eta bae mun urang dicaritakeun mimiti babat Bantenna terus ka pucuk umuna terus ka Serang terus ka Pandeglang Labuan aya saha di Labuan aya di urang aya Syekh Daud Cibanda aya Syekh Asnawi Carini belah dina aya Ki Husein Carita Yus Bugu di Banten aya Syekh Maulana Hasanuddin aya Syekh Yusuf ya Allah ya Rabbi kabelah dina aya Ki Abdul Halim aya Mama Armin Cibuntu Kiai Prawira pohara biasa disusul kuno kamari ieu urang apal Abuya Cidahu Abuya Mustomi jeung santero-santero urang nyaritakeun baros nyarita Pandeglang mah kaya santri kaya ustad kaya beunghar kiai Zohir Kiai Bakti teu kudu ka mana ngaji teh cukup di Pandeglang bae teangan geurang kiai anu berpolitik aya kiai nu tasawuf aya kiai anu macam-macam ente teangan kiai teu kudu ka Jawa Tengah Jawa Timur cukup belajar politik aya di Pandeglang Banten belajar ekonomi kiai anu dagang ambal aya mesti nyawa kalian tidur haram halal gitu punya kiai gitu ambal aya bahan bangsa kiai buka showroom
kiai boga showroom HP, showroom mobil, pada teh urusan aja bang. Ai bang teh lamun urang dibaca kitab da kapan mengandung riba. Itu dah teh urang menjadi amal dibaca geus sing amat. Nu dijelaskeun mah seperti eta. Eueuh masalah eta teh seni variasi. Jadi di Pandeglang teh kiai anu tasawuf loba, kiai anu zahir teh loba, kiai anu zahir batin ambalaya, kiai anu berpolitik loba, kiai anu berekonomi loba, kiai anu berbudaya teh ambalaya. Teu kudu neangan ka mana. Tapi ketika aya seorang habib ahli batin nyapa ka Banten kuari, nyapa ka Pandeglang pernah nyekeskeun jaingan. Sebab naon? Sebab nyana bisa ngobrol jeung laut. Ketika nyana ngobrol jeung cai laut ceun, sebab ieu laut teu kapan deuk naik ka dieu. Gunung Karang hampir-hampir cak Habib ahli bat. Nu kukula kuari karandapan Habib hiji Habib Lutfi, dua Habib Umar, tilu Habib Jafar, Habib Sehan, eta panusa Habib nu waduh aredan. Edan Allah dari sini rumah edan jahil. Kolot bisa tahu diri mana. Masya Allah. Aduh beda jauh. Kalau ngobrol saya di kemana apa? Hati urang kata batin. Masya Allah. Kadang muringkak bulu kan. Tapi ayah satu kebanggaan. Masya Allah indah. Ada seorang ungkapan di Habib nu model pas itu ngarasa handap diri orang ketika orang amplopin Habib itu. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, ialah cerita seputar Pandeglang, seputar kiai. Ingat di Pandeglang aya 2, hiji Jasim di daerah ieu, 2 Jasim di daerah aya. Ilmu anu terus kabelah dieuna dimuridkeun ialah ilmu ti Syekh Mansuruddin Cikaduli. Anu baheula nyekal Satoria salah sahijina nu muncul kabelah dieuna Rifaniyah kabelah dieuna Qadiriyah wa Naqsyabandiyah. Geus lamun di rumah nyekalan bos itu insyaallah moal gaekeun ngadahar ti pamarentah. Beuteung teh dijaga geus itu tinggal teu bisa tahajud sebab urang ngadahar duit ti pamarentah ulah loba ti bupati daerahna. Teu tinggal hudang mah hudang tapi kekereucuman itu bisa pas. Eta hese pajak dobatanana kos kitu. Orang ngomong pada santri teh supaya urang ulah daya kada hati bukat ya eletik mah. Doh kan sama. Katarak wae hayang ganda. Doh nanti kieu kadeureuna urus sinaran eta. Oh teuing. Ya para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, moal dilanjutkeun cerita-cerita selanjutnya jangan lagi geus teu kudu make hadis jeung Al-Qur'an, cukup cerita seputar Pandeglang. Jangan cecekelan urang geus aya nu can hafal wajah tasmiyatul iman tentang Pandeglang. Jeung aya 2 kiai cikal bakal anu istimewa selain daripada di Kesultanan Banten korenganan aya. Nah ingat ini keturunan Banten nu baheula mun asli ditembak baheula ku Belanda. Sebab jelema nu asli keturunan Banten teh boga ruhul jihad anu tinggi anti Belanda teh nampak dicatat dina sejarah kiai anu anti Belanda nyawa tarohanana. Nah, nanti nu asli teh ka kampung keturunan Banten, menyebutkan keturunan Cirebon. Sebab lamun kanyahoan zaman Belanda tembak, dibuih, seret, maka dilanjutlah ku anu bangsa rada semi-semi. Masalah nu asli lagi aya, nya nu bodoh. Maksudnya zaman Belanda lamun pinter keturunan nu asli tembak, tapi lamun keturunan asli bodoh masalah. Sebab naon moal aya jihadan. Sebab jihadnya mau digaregekeun nu hebat eta kan jelema na keturunan istimewa, kemudian ruhul jihadna pasti tinggi, pinter ngomong sakecap dua kecap ditaluturkeun ku jelema perang teh ya. Ieu teh kumaha pemimpin. Urang lamun nyaritakeun baheula masyaallah ya Ahmad Khatib terus keberani itu sejarah-sejarah Banten. Urang teh tergugah hati. Terus di Banten mah moal
wanita kuali Belanda teh nu paling ditinggali sa Indonesia hanya 3. 1 Banten, nomor 2 Makassar, nomor 3 Madura. 3 daerah eta mah geus orang Belanda pangeutik ieu masih kenangan itu. Banten, Makassar, Madura. 3 eta mah geus kain lalagaan geus. Masya Allah. Sebab lawan aya andil orang Makassar di Banten, aya andil orang Banten di Makassar, aya andil orang Banten di Madura, aya andil orang Jawa Timur, orang Madura Jawa Timur di Banten. Nu 3 eta mah persatuan anu luar biasa. Nu mantak menang ge babat Banten dibantulah ku orang-orang tersebut. Maka sampai ayeuna orang-orang Belanda, Inggris, Prancis neliti saha nu bergerak di Banten. Siapa orangnya? Saha nu bergerak di Jawa Timur? Siapa orangnya? Saha nu bergerak di Makassar? Saha jelemana? Sampai ayeuna masih kena diteliti kan eta. Itulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Simkuring ngarasa binga, biasanya bakal dieu daerah-daerah ieu kalau surur, rancangan simkuring ieu teh kusabab Kiai Jamal sok datang dari malam Salasa ngobrol-ngobrol di ditu teh. Ai pas kan ieu pula mikiran eta sudah membalik sudah keurangnya di jam 12 atau jam 1. Kita membalik tadi jam sabaraha di Jamal. Kita mau bisa sosonoan benar sama-samanya. Inilah para jamaah. Jadi artinya jadi akrab lah. Ya jarak antara simkuring di Jamal. Ya Asep adalah rakana kan ya. Disngiring ke Baghdad, ke mana alhamdulillah mantap hubungan Ciongok jeung solok jengkol ini solok jengkol di aya catatan anu mantap disebut solok jengkol aya wajah tasmiahan pohokan dari kita bahas tapi disebutin dari itu dulu aya kunaon mantap disebut ieu kampung solok jengkol aya lah ya ada jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah perkampung-perkampungna ieu teh aya menang Belanda baheula sejarahnya ayah di Belanda di Indonesia hese mulai yang jadi mulai apa orang kudu ke Belanda kali hese. Nah gitulah malam ini alhamdulillahirabbil alamin yang menggugah sejarah ternyata Pandeglang lain sakadar daerah biasa-biasa ayah dengan potensi-potensi anu berjuang di keagamaan sampai akhirnya Pandeglang tetap diperhitungkan kiai jeung santri. Ulah dikira Pandeglang lamun geus turun we ka Jakarta. Wah, kan Jakarta sarieun. Ya, sapi beak. Pasar beak urang Pandeglang. Itulah ya. Jadi malam ieu sakadar membuka supaya tergugah hati urang-urang Pandeglang supaya neruskeun cepat terjang leluhur urang, cepat terjang kaluhur urang anu ibadahna budi takaan kiai-kiai aya saketanana. Di Labuan aya kiai sabaraha hebat, di Anyar sabaraha, Caringin aya sabaraha, terus ke belah dieu ka Serang aya sabaraha, Pandeglang aya sabaraha. Wah, istimewa lupang lobana di Pandeglang ini. Itulah seputar tentang Pandeglang. Atau nanti itu karena simpuling hapunten tina samudaya kalepatan sareng kakiranganna urang doakeun amal mudah-mudahan diberi kesehatan Gusti Allah. Jamal sekeluarga mudah-mudahan dipasihan kenugrahan Gusti Allah. Itu kene keluargana Kiai Asep jeung sajabana sadayana mudah-mudahan aya dina rahmat Allah Subhanahu wa taala. Urang hadir di dieu di berbagai elemen mudah-mudahan sami-sami aya dina tantaingan Gusti Allah Subhanahu wa taala. Doakeun syukuri insyaallah ngadakeun urang pada silih doakeun dalam rangka lillahi kalimatillah sekemampuan urang pondok pesantren anu dakwah mimbar anu di pemerintahan anu di perekonomian hayu pada babarengan dakwah menuju ridho Allah Subhanahu wa taala. Terakhir putra Kiai Haji Jamal anu di sekitar urang doakeun mudah-mudahan yang jelema anu saleh bisa neruskeun ramana apina jeung uyutna kadituna dalam rangka lillahi kalimatillah. Sakitu disungkuring hapunten tina samudaya kalepatan sareng kakiranganna wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wal akhirin wa barik wa sallim
ورضي الله تعالى عن ساداتنا أصحاب سيدنا رسول الله أجمعين يا الله يا رب العالمين اللهم ارحم أمة سيدنا محمد اللهم اجبر أمة سيدنا محمد اللهم أصلح أمة سيدنا محمد اللهم فرج عن أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ويقينا وزدنا علما ويقينا وزدنا علما ويقينا والحمد لله على كل حال ونعوذ بالله من كل حال أهل النار اللهم اهدنا الصراط المستقيم اللهم اهدنا الصراط المستقيم اللهم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما وصل وسلم على جميع الأنبياء والمرسلين والحمد لله رب العالمين. تقبل يا كريم.